Abela, tadinya Mayuna. Nuju naraon ieu teh, Bu? Siaran. Hah? Nu siaran mana siaranna? Sok atuh siaran. Rontog. Nah, tiasa rontog namina. Nah, tiasa rontog namina. Ada teh sana Mina? Enci, panggilan Enci. Ici. Oh. Rontognya ada sana? Desa Jaya Mukti. Luas oh guys Jaya Muktinya. Jaya Mukti itu sabar ada 8 RT. Gimana, Bu? Waduh. Tah, itu digentos. Rembur teh Muhammad Hamim ieu teh kedahna teh. Kedahna nya naon kedahna digentos. Muhammad Hamim soalna ieu kan cenah kapungkurna ieu teh ti pusakana teh ti Muhammad Hamim. Dah. Siapa yang gadin? Emang nggak tadi. Pak iya gadis ya. Pedah gaduh putaran dua. Gadis asli gadis. Pedah budak-budak tua. Wajarnya. Abela. Kadinya Mayuna. Iya teh bapak sana Mina. Bapak sana Mina. Tony Sugiarto. Untungnya ya seru-serunya. Marangga Sedayana. Marang. Assalamualaikum. Balik ke mana teh? Wih, di mana Bu Mina? Di Rontog. Kampung mana Mina Rontog? Kampung Rontog. Desa mana? Desa Jemuk. Oh, atas di mana? Atas di Babakan. Atas naon? Atas Amun. Apelnya. Jadi kondong nolonjong istirahat kondong.
Hari di Leuwih Tonjong teh aya kaunikan naon wae sih? Aya wae. Aya. Bali-bali ya batu. Logap-logap buat foto-foto. Dari fasilitas-fasilitas nu aya di Leuwih Tonjong teh naon wae teh cuman aya gedebo dan dinaeun ieu musala acara aya bade dina mah apa musala insyaallah. Di mana teteh tempatnya Leuwih Tonjong teh, Pak? Kampung Rontok, Desa Jaya Mukti, Kecamatan Kiri. Saungkul itu namina. Hah? Saungkul namina itu? Asri alia ini. Itu anu acuk beureum sa anu calik. Iya. Asri. Epal. Repal. Repal. Ih geulis sih. Calon kembang desa ieu. Kampung Rontok aduh anu kieu.